kabita urang lamun nyaritakeun sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar keur cicing benel manuk cerik Abu Bakar ditanya ku sahabat, Abu Bakar kunaon neuleuh manuk meni cerik? Inget ka sorangan. Kok neuleuh manuk sih inget ka sorangan? Bahagia amat mun kaula ku Gusti dijadikeun manuk nya Abu Bakar jadi manuk sih bahagia nama kieu cek Sidina Abu Bakar ke di akhirat teh manuk dibuktikeun ke ditanya kabelah dituna geusan manuk mah jadi lebu eueuh hisab eueuh naon aya Abu Bakar ke di akhirat kumaha ditanya tentang salat beres tah henteu salatna khusyuk tah henteu salatna wah mulai tah urang aduh tadi ngeunah bari rada garenten deui aing ye. Sidina Abu Bakar yang cerikan diri sorangan neuleuh manuk doang. Hayang amat neuleuh manuk ceknya jadi manuk. Lantaran manuk mah pae di akhirat jadi lebu geus bae eueuh hisaban tapi pan Abu Bakar engke ditanya datang ka mana ieu memperjuangkeun agama datang ka mana salatna khusyuk datang ka mana sieun jasa harta-harta leuwih ti kabutuhan ke bakal ditanya ku Gusti Allah ieu Abu Bakar ieu sedih jasa engke di akhirat bakal dihisab engke mata kurucut cerik neuleuh manuk ras ka diri sorang masyaallah. Sidina Ali kieu bae di juru imah kieu bae ditanya kapan ku Siti Fatimah pamajikanna Kang Ali benar mangalamun bae sakieu geulisna ieu pamajikan mesti dilamun keneh bae Siti Fatimah pancapetang jasa eueuh deui nur siga Kangjeng Nabi Siti Fatimah mapahna siga Kangjeng seungitna siga Kangjeng senyumna siga Kangjeng capetangna siga Kangjeng mantak menggairahkan urang mun ka pamajikan kos kitu geus teu kudu nyandung atuh ieu mah teu teu nyandungna atuh ditanya manyun bae dibere ku diberena komo teh diberena aduh udah kisuk-kisuk lain mangi kutang ngebeledeh bae teh urang nyandung bae kitu leuh pamajikan kurang saregep pasana ieu jatuh urang Lampung Pararuti wah beres coba Siti Fatimah kali kunaon sing ngalamun teu kunaon lain kitu besi anu dipikiran tah eta teh eta aya naon-naonan cek Siti Fatimah besok Siti Fatimah panggil sahabatna saja iya Ali ketinggalina merenung aya naon besi aya anu perlu dipecahkeun jeung dibantu ku kaula bakal dibantu saha nu bisa ngabantu ka perasaan kula aya kitu nganaon rumah tangga lain soal ekonomi lain soal perpolitikan henteu eta mah geus kitu melah naon atuh kula mah neuleuh budak tuluy lompatan ras ka diri aya kitu aya kula jadi budak deui saenggeus teh jadi budak memeh balik mending dimawatan ku Gusti Allah selesai Ali di jero kubur teu kudu ditanya deui di akhirat geus teu kudu ditanya lantaran budak mah rek ti muslim rek ti kafir tetep ka sorga bae Ali mah ngarep-ngarep hayang budak deui cakeuna teh hayang paekeun leutik beuh pan ieu mah geus kieu cakeuna teh pae di jero kubur bakal ditanya ku malaikat munkar nakir aju dihisab segala rupa amal-amal salat bakal ditanya khusyuk tah henteu da ieu lamun ditanya soal salat bae ai pagawean mah pagadi pagawe tapi kan khusyuk ka henteu nah ieu nu jadi masalah teh Sidina Ali teh aju kapan lamun teh khusyuk wala tadribiha wujuhana pan eta salat teh jadi pamonggol aduh geus kiai entah dibayar lah mendingan nu aja jero teh ngap cenah teh ieu mah keur carita klasifikasi jadi tahapan-tahapan manusia teh beda-beda. Sidina Ali mah ahli ruhani atuh beuh Sidina Umar kitu keneh Sidina Utsman apalagi Sidina Abu Bakar kantenan eta begeus caritakeun tah mah kabelah handapna Tuan Syabdul Qadir kabelah handapna terus ulah-ulahna naon tah Syekh Asnawi bae geus sakitu poharana masyaallah karim guru-guru urang anu geus teu nyahoana naon ketika zikir ku ngeunaheun jasa lantaran urang mah pan ngarasa lapar teh beuteung urang
urang mah ngarasa indah teh ceuli, urang mah ngarasa nikmat indah teh mata. Lantaran make kena watak kapan urang mah mata indah mun dideleukeun kanu indah-indah. Masyaallah. Bareng neuleuh aya awewe semampai, mata akureun mantep banget. Ngongkong saya tidak ada mantep susu nongol kahayang mata kan eta neuleuh urang negro hidung amat jariji aing mah mata watak eta teh lamun dikembalikeun ka nu geulis buatan Allah nu goreng buatan Allah nyaritakeun geulis jeung goreng teh tama nafsu mun dikembalikeun maka Gusti Allah bahwa nu geulis bacan bisaeun ibadah bahwa nu goreng mah bisaeun ibadah sedengkeun titah cinta teh kanu cinta ka Gusti Allah urang lamun dikitu-kitu bakal resepan kanu hideung je di titah cinta teh ka jelema anu cintaeun ka Allah ulah leuleuh zahir sakadar leuleuh zahir mah gampang urang kuari jadi jelema sugi aya di urang gagah aya di urang kasep aya di urang bintang film mana anu ku urang henteu bisa dibeuli zahir mah gampang tapi nyana cintaeun teh ka Allah tapi lamun urang dititahan mika cintana kanu dicintai ku Gusti Allah hararese kapanggih jeung nu hideung jelema nama hideung luar biasa tapi maca Qur'ana sampai sakali tamat jelema bager jasa menyapa luar biasa jelema nama goreng di jero hatena aya ma'rifatullah ieu nu dititah dicintai ku Gusti Allah engke anu bakal ngaluhurkeun agama teh panturunan-turunan tinu cinta ka Gusti Allah sedengkeun cak Kangjeng Nabi deuk nikah mah tah par bijati din teangan nu aya agamaan ulah sakadar geulis mulai urangna cinta ka Allah awewe eta cinta ka Allah jeung teuing aing mah hideung ke ka jentung tapi di jero hatena mantep jasa mulai urang cinta digedeng gegeureukeun ku batur heuy sia kasep-kasep kawin gadinya maneh mah teu nya rahasia capitannya lain lagi dong aduh terus dia masuk ke karang itu di agama juga capitan lain itu di deuleuh batinna masyaallah